Kasilih material hebel atau bata ringan pus, e, sentra anu nyarianan bata berem di Kabupaten Cianjur kiwari mimiti lang layesen. Di jumlah anu maresen ngurangan tepika 50 persenan batan sasari pada kualitas eta bata berem teh di rong lewi wewek batan bata sejena. Iye, salah selesai Hijitina menga tempat produksi bata berem di desa Cibadak Kecamatan Ciboberka Kabupaten Canjur Anuagolang Dehi satu tas fungsi Eren Ballukar Halodo panjang Kayan walurat Cadinasum ketiga Kamari ngabalukaken Ariyanana Kawalahan lantaran cairi mengrupa selesai hejiban utamanyun eta bataberrem Gesbang tahun-tahun, turges patu turun, desa Cibadak jadi pusir nyenan bata berem, anu biasana nohonan kebutuhan pangwangunan, boh di Kabupaten Cianjur, boh di Salwar Nana. kualitas nah Anuhade ngabellukarkan bataberm tieta desa teh kawantar Turkka percaya tapi luyu karena lumak kuna waktu mampirang inovasi material wangunan beki Mekar jenglengan hebel atau bata ringan anula laan Galindih ngabalukarken nunyarean bata be mimiti langen kepala desa Cibarak nembraken kiwarin nuparsen bataberm murangan Meh tepkali 50% sangat, sangat berdampak dimana masyarakat kami yang tadinya mereka di produksinya ini dengan adanya ini kurang lebih lah kebutuhan masyarakat ini menyusutnya di angka 50%. 50%. Nah, mungkin langkah dari Pemdes untuk mempertahankan hasana budi Ewa, pengrajin ini seperti apa? Kita tetap menyampaikan memang masyarakat juga tahu bahwa kekuatan bata merah ini sangat bisa diuji lah, bisa kalau bikin rumah itu bisa dilakukan sampai penggunanya pemanfaatannya bisa sampai turun-turun turun menurun, cek dina eta H Kerandapan ballukar konsumsumenreaa Anu Marih Bat ringan anu dijien make alat modern. Sedke niin bata beemba ngandalken lengen secara tradisional, make bahan mangrupat tanah korang, cairjeng ke siik silika. Anuswina dicitak turdi belum Dina suhu anup panas. Jeng lengan, ukuran jeng cara nyuna anu beda, Eta material bangunan anu 2 tehdinanasnasna boga kepunjulan jengka hengkeran Sewang Sewangan. Najan Gunnamahsarwa. Najan Dewi mahal hebel atau baterteringan Lewirea dipakai Battan Bata berem. Bukayaan Kiwari penghasilan nunyarinan bata berem tehurangan. Sangkan tetap jadi pilihan utama, masyarakat tim pihak Desa teweleh na rekahan, Masarkan Turta ngahirrukken bata berem anu jadi pakasaaban warga di eteta desa. Heri Setiawan, Bandung TV.